Assalamualaikum baraya. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, damang damang. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Yeuh baraya. Ayeuna mah abdi sareng Kang Cimplung teh nuju di leuweung biasa pelalaban deui. Idi perlalaban deui wae Mang Peri nya. Muhun. Aing berarti abdi teh dicanak ka leuweung teh bade ieu ngalap perlalaban deui kitu. Ya sepertos biasa. Aduh, ari sugan teh rek panen urang teh ah. Ah, sok sakainget ae ieu mah. Ampun aing. Jasa geura lalap naon atuh geura ah. Tah, nu kieu. Naon tah? Nu kieu teh namina gedang karayunan. Gedang karayunan. Tuh muhun. Oh. Sanes gedang anu di dieu. Oh, eta mah atuh benten deui nya. Muhun eta mah. Ieu teh gedang karayunan. Gedang karayunan. Lalapnya teh teh? Sumuhun.